Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di tim Ekspedisi Hideung. Sesuai dengan janji kita di episode 4, kita akan mereview ukluk-ukluk yang ada di Saung Rempug Sukamanja. Iya, Sukamanja. Nah, kebetulan kita sekarang mendapatkan laporan dari pelapor setempat lah, dari pelapor masyarakat. Kemudian ada itu dari Pak Haji Kakek Sugiono. Sini, coba. Gimana ini teh keadaannya? Nyekan pelapor ininya. Oh, nya pelapornya. Ya kumaha gitu kejadian yang jadi saya teh menyusulinya dengan enak gitu. Jadi kejadian kemarin teh kieu. Apa abah teh rek useup. Tah rek useup teh geus mawa jejeurna. Ya udah bawa nih. Udah bawa jejer. Pas useup teh. Ya pas mancing teh gak dapat-dapat. Oh, gak dapat-dapat. Kan itu teh balong empang. Iya, empang. Pasti ada ikannya kan? Iya, pasti. Nah, itu mah nggak ada. Tapi ku bapak itu di bedah, pernah dibedahkeun gitu. Nah, sudah mancing teh bedahkeun we si balong teh. Jadi bedahkeun teh si ikan teh nggak ada satupun. Oh, oh hiji-hiji acan. Oh, gitu. Tah, matak eta teh rek minta bantuan kepada tim Ekspedisi Hideung. Mohon, mohon, mohon. Buat menelusuri balong yang ada di Saung Rembug. Itu teh apakah kelakuan ungkluk-ungkluk atau kelakuan beri turun gede? Oh, ya siap, siap. Ya, insya Allah buat Pak panginten abdi sareng tim rekan-rekan gitu pada menelusuri lah namanya. Ya, hatur nuhun terus kelaporan gitu ke abdi. Ya enak abdi berenang enak kadang mun gitu kurang terus dia nanya. Siap, siap. Kalian penasaran? Heula. Tapi kan saya teh ini teh bisa sama teman-teman. Teman-teman kemana? Iya, kita istilah orang berponik. Oh, oh jadi itu. Oh ya, orang beri ajak pokoknya teman-teman saya. Siap. Ya siap. Ayo ah, kita ajak yuk. Let's go. Saha nu ridho eta diduakeun ditulungkeun hate kapanasan awak katirisan. Saha nu ridho ngaku kana rasa. Tuh, jangan gancang-gancang lempang teh. Ya maaf, maaf. Yuk, kita mereview ya sekarang nya. Sudah nih menelusuri gitu dengan adanya kita tim Ekspedisi Hideung gitu saya bisa ke KP gitu salah jalannya. Ngapungkeun kawan katirisan. Anjing kieu anjing teh. Nah, naon kitu aya naon kitu ieu teh naon? Pan ieu teh urang teh meunang di masyarakat gitu ieu teh nya kieu nya. Cenah pajar pintu lauk teh leungit. Nah, aduh kieu anu gigitaran kitu atuh teh kumaha? Gabut tadi teh gabut. Tuh enak aya pagawean ieu ah. Iya aduh, siap. Udah, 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 udah. Siap. Nah, lah. Turun, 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 turun. Urang review ah. Ayo, abah harus kuat lengkap. Akornya. Sok bawa heula we atuh. Bawa apa? Kita tongkat bawa. Tongkat tak besi bisa lengkap ngomong apa-apa. Eh bang, bang, bentar dulu bang. Ini gimana sejarahnya bang? Bisa hilang itu kan? Saya belum tahu ceritanya bang. Iya, sekarang kita cerita dulunya apa itu yuk. Oh iya iya iya. Siap. Tetap di sini kita akan menceritakan. Jadi iya iya tehnya semuanya itu cerita ini teh abah. Abah kumaha ceritana? Abah atuh turun lah abah. Turun atuh bang. Lu atuh ah. Itu potongan tuh. Ya kemarin saya teh nguseup. Iya. Iya, geus kemarin mah cumi abah. Nguseup tah. Nguseup teh kelueuh si lauk teh. Kenapa itu bisa gitu bang? Heuh teuing atuh teu apal. Tah pas diuseupan teh eueuh dibedah. Abah itu bicara apa saya tidak ngerti bang. Bahasa Sunda. Apa tuh bahasa Sunda? Bang, bang, bang. Bang. Tah pas dibedahkeun teh. Si ikannya teh nggak ada. Alah. Nah, gitu jadi. Buset. Buset. Eta teh kelakuan ukluk-ukluk atau beurit huluna gede. Tuh, gitu, Bang. Kesimpulannya teh. Ya, sekarang mah kita nge-review ke situ. Oke. Metode balila lah. Ya, oke. Iya, orang langsung set. Yo. Siap. Yo. Gandeng. Siapa? Aku adalah siapa? Aduh. Ayo. Yo. Bentar dulu, Bang. Kita mau kemana dulu ini? Ya sekarang mah kita mau laporan dulu ke si Om. Oh, ya? Kan da non nopana kan si Om. Yang si Om yang sakti itu ya? Iya. Oh, yang kan, udah di Garut. Tapi ya. Tetap kalah sama saya, bisa hilang saya. Iya. Oh iya, saya sama kamu lah. Iya. Ya si Om pan udah pulang di Garut. Iya. Kita enak kurang ilmu si Om banyak ya. Siap? Siap. Gas, si Om gaskeun lah. Om. Waalaikumsalam, kalabat. Ayo, teman, teman. Terus kenapa bisi leungit menang meuli cuci lah. Sangat hati payan. Cek bisi labus aki. Nanti jaga kaki-aki. Nipu bawa. Ada depan, ada depan. Mohon, mohon. Tutup, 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 tutup. Nah, gitu. Ya, kieu teh Om. Kelak, kelak, kelak. Nah, ini sakti teh Pokemon. Pan si Om mah kagak. Oh, sok atuh. Ieu jadi Om ieu teh. Da abdi mah nya sebagai naon? Lamun ieu teh penelusuran, penelusuran. Sugan aya pencerahan-pencerahan gitu. Tadi kieu Om ieu mah masalahna ka si Abah. Kumaha Abah masalahna? Nyonya sapu bau. Bong sekolah. Pan masalah teh yang useup teh. Ya. Oh iya iya iya. Useup, di useup teh teu aya. Si laukna teh tah aya eta meunang kukruk di daharan kukruk atau di palingan beurit huluna gede. Tah, kitu bah. Om naon abdi teh yang ngayekeun teh kitu. Tah menurut Om kumaha kitu eta? Masalah kieu nya, masalah hayang nelusuri eta mau menelusuri kolam ikan ya. Abah bisa wae nya, kan Abah menta syarat. Apa itu syarat Abah? Syaratna teh kudu aya helm 7 siki, 7. 7. 7. Duh. Naon, 8 eta mah tuh. Mana? 1 2 3 4 5 6 7. Cik, hitung deui. 1 2 3 4 5 6 7. Ah, 8. Da ieu geus kasawang ieu teh ku Abah ngan tinggal helm. Heeh, itu helm yang 7, helm yang 7. Persyaratannya helm, cu. Siap, ayo lah. Aki, aki mau si dieu nya. Ieu kalunya bisi rengkot, rengkot dulu mah oh, siap. Nya, ayo siap dengan bergegas untuk kita nih. Yuk, era. Yuk, ayo. Yuk. Ki, oh bener sih. Ya, sok teh helm 7. Yuk, eta nitip. Ayo. Mana helm? Duh, ini lagi teh. Ah, kemana aja barudak teh. Saudara gua di dieu teh lila ieu teh. Iya, geuningan. Geus panggih. Hah? Geus, boga 3. Kurang 2, 5. Oh, juga 5 di situ, Ci. Tapi ya. Oke, guys. Mas, atuh ah, ayo ah. Ayo pas. 7 2 3 4 5 7. Terus keneh euy lebar euy itu makeun teh euy. Biarin lah, aku juga lebih bagus. 205 payu euy. Om. Om. Iya, siap. Harudang. Yuk. Om, alhamdulillah Om, tos kapanak Om. Au. Iya jujur tuh. Dijarkeun di dieu. Ya siap. Au, aki katajong. Dulu bisa. Maaf, sok simpen. Soalnya Aduh. Ada. Astagfirullah. Nah, oh kalah apa? Allah. Aya leuwih ai aa. Helm. Baik, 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 ya. Baik. Baik. PKH. Salah, guys. Harusnya helm. Sama kalapa. Aki palai kalapa. Gak usah. Aku airnya, kamu batoknya ya. Gandeng. Oh iya. Ah. Ya. Iya dong. Aduh, ini lagi nya dengan helm. Nah, ka Bandung, nya ka mana dengan helm teh nya. Oh, belum belum. Jadi meh ya ieu teh. Nah, sare. Waalaikumsalam, dah. Ayo, ayo. Iya, tos tos ieu. Ah. Udah anjing ada. Ada. Tunduk Tong lah. tong ieu. Rapikan, rapikan, rapikan. Yang si Alo aku tambut dulu. Nya kan bae lah. Da. Atuh meni geuleuh nyarios teh nu di kitu-kitu. Ya udah atuh. Pancrot gandeng. Abah tong nimbrung abah. Atuh aki-aki mah jempe. Geus bau Eta eta badan udah bau letak juga. Eta eta. Didinya. Nah, Sok nah, pokoknya gitu ya. Ih, biar nggak dibanjur ya. Nah, itu nya. Rapikeun lah yuk, kurilingkeun ka dieu ka dieu. Oh, kurilingkeun. Oke. Kurilingkeun. Hitung, sabaraha dihitung. Siap. Sok. Hiji, Dua, tilu, opat, lima, genep. Nah, genep. Pan ieu babon. Tujuh. Iya. Nah, ieu caina ku abah mah disiapkeun nya. Ya, ya. Ke tingalikeun pokona mah tina cai ieu bakal katingali kusabab syarat geus aya helm 7 bakal katingali saha-sahana anu ngalakukeun kalakuan nu matak lauk di balong eta, ikan di balong eta ilang. Nah, gitu. Pokona mah engke fokuskeun ka dieu, tingalikeun ka dieu engke bakal kataringali ku anjeun, anjeun sadayana nu aya di dieu bakal katingali ieu di dieu. Tah, ieu teh bakal engke teh jiga kaca bakal bisa ningali. Ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah, ya. Tah, tingali ka dieu, ka dieu tingali. Tingali tah. Mana mana cing. Tah, Cing. Perong. Tingali, tingali. Perong atuh, perong. Tah. Tah. Air itu guys, air. Air itu air. Wah. Wah, tah, tingali, tingali itu. Aya. Tah, tingali tah. Wah, et. Oh. Nah, aya. Atuh aing atuh bae enak, atuh bae enak. Aya. Ya atau geus terbukti gini mah guys. Tinggal eta keur Dari musuh. Ah, parah Cing tahan. Ah, Allahu Akbar. Geus jelas. Jelas sih mah. Ah, Jelas ki nya. nya urang tutup ayeuna mah. Siap, siap. Siap ki. Shit. Eh om. Nutup. Bu. Bah. Wah, benernya sakti. Eleh aing mah ngaku ah. Heuh, banyak yang Terus sia-sia ti Garut. Nya, Opat sesen atuh eueuh ge. Tong kitu ilmu mah da pada-pada situ gitu kamari om ka situ Cimeuh mah situ mah ngaleungit om atuh bisa ngaleungit aslina eleh tuh ku situ tuh. Salah, bener. Takna guru. Mung guru oge da geus eleh ayeuna mah. Heuh, dua. Ayo lah. Yuk siapa? Ayo, sok, yuk, Om ya, om ya, om ya. Ya, yuk, sok, sok. Ayo lah. Yuk. Ya. Coba ke Wah, gitu. Aa gitu. Kurang tenang. Ih, si Aki naon. Kita kayak ngomong bebas aja. Itu mik mik bawa itu mik. Oh iya, mik. Eta cukuna euy. Buka pintu euy. Eh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayo, ayo, ayo. Oke. Mau aki-aki atuh nyusah. Urang apa sih pelapor tean, mana pelapor yuk. Bergegas guys. Bisa. Benang siapa? Yuk, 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 yuk. Ih, aya keneh. Oh iya, terkena oge sempat. Oh, iya lauk. Wah, iya cek masalah keayaan. Bohong aja teh. Ayo mah lauk ieu euy jang sahur. Yang sahur mungkin aya yang jang sahur. Menang nasi merda. Nasi merda. Bapak teh ah ingan urang nu kaliwat kamari lauk beak. Nah, ieu keur sahur anjing nya teu aya, teu aya dangdura. Punten ah. Punten ya. Baik kaliwat Generasi Indonesia suram guys. Suram asli lur. Suram. Wah, benernya si Om tadi Teu sangka. Bener tiluan teh nya di nu cai teh tiluan. Mana laleutik keneh naha geus diajar ka bangsa. Iya, ternyata jang sahur, ieu jang sahur. Ya ulah kitu carana nyarios hoyong mah. Lamun nyarios mah pasti Da pasti. terang abi teh. Tak dari ieu pan seueur tak usupan. Ya, nitip ya, iya mah nitip ya makana teh kita bakal jadi remaja, remaja teh ujung tombak negara. Banyak ujung tombak negara juga kieu jadi kumaha negara. Allahu Akbar. Aduh, rawas, rawas. Aa ge henteu teu wani. Kade, Budak kudu alus akhlak teh. Ya Allah. Lamun budak merana alus insya Allah negara ge maju tah. Dengekeun. Leutik-leutik dijajak baksa sia geus gede rek naon Budak tarobat moal. Dengekeun. Sekali-kali deui moal. Teu ngagugu mah dicolok wae mah syukur irungna oge. Aduh ampun pisan. Ah, Gandeng, gandeng. Gandeng. Di dieu mah wani nyarios kararitu sia. Satu kangen mah ngarala deui petetna. Nya atuh aya tos kieu mah nya. Pokona mah ulah sakali-kali deui. Nah, pokona mah mun sakali-kali deui kapanggih maok deui diusir tah di kampung ieu teh. Aslina Punten nya nya. Punten nya ya abi da lapar. Saya acis. Kumaha nu dicoret di nagara ulah Lamun kene mah lamun hoyong lauk, nyarios we dan pasti dipasihan. Punten terang pisan eta atuh di dieu teh saha sih teh nu gaduhna matak langsung we usupan. Da ieu teh kuat cenah hoyong mah. Aya aya ieu pepatah hade goreng oge ku basa, da basa mah teu meuli. Lamun nyarios mah insya Allah dipasihan. Nuhun nya. Ya coba lah oke. Kosongi terus pulang wae pulang pulang. Dieuna tong sekali ke obatnya. Nitip, nitip we mah. Nitip cek aing mah di nitip. Ai suka teh kudu. Tapi kuningan kieu Aduh petet nih. petet. Guys, Kids zaman now. Zaman now. Aya laguna kumaha cik? Merasa itu zaman now. Akbar, Akbar, Akbar. Punten nya nya. Punten pisan ieu teh ieu teh jang saum ieu teh ah. Keur anjing deui ngusap di dieu nya. Jang saum ayeuna jang saum ayo. Urang balon, urang bakar nya nya nya. Ayo aduh. Kehed sia. Tah panginten kitu pemirsa di tim ekspedisi mendingan sanes ukluk-ukluk anu ieu teh. Sami. Ternyata Kids zaman now. tikus yang kepalanya besar Eta pisan, ieu pisan. yang pokoknya mah ah sangat tidak boleh ditiru. Ya ya. Gandeng. Pokoknya mah titip dari saya anak muda sekarang itu non harus non apa teh harus bagus lah intinya mah. Dari saya tujukan sekian jadi tim ekspedisi ini yang ke tiasa ngareview deui Ayeuna mah sugan sakieu heula. Upami tos wengi. Alhamdulillah masalah kelar, tos beres. Tidak pasti hideung, sukses. Ayo. Sukamanya Channel mengucapkan Selamat menunaikan ibadah puasa. 1442 Hijriah. Semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Sukamanya Channel Sukses. Bala pula tuh, bala pula tuh. Teng, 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 teng.